Eta kutumila keur naon kitu di dinya. Ah gebah ku aing ah. Oh. Haram jadah sia. Aing keur genah-genaheun nongkrong di sorangan. Kumaha aing lamun nyungkruk ka dinya jeung tepas-tepasna. Bah, sia. Sabar dong, sabar. Sia mah ku emosian aing karek kitu doang ku aing direreuwas. Komo ku aing mun dijungkelkeun meureun tepasna, meureun dasar kutumila sia mah ku emosian tibang kitu doang eh. Ya naon saku ka dieu deui. Tuh aing karesel we ka dieu. Eueuh batur aing ti tadi neangan. Ulah aing ka dieu. Masalah ulah ku. Ai sia mah ai datang teh ka aing atuh assalamualaikum kumaha ge ulah ngorogkeun tepas ieu atuh aing pan reuas meureun. Kuuk sia. Atuh sorry weh sia mah aing tadi mah rada ngahaja. Sia mah karesel amatnya dung. Heeh. Jam berapa na? Jam 8. Yon. Mau jam gawe namanya. Jam gawe, mun aya jam gawe. Atuh mun jam gararawe meureunan. Di mana ge jam eueuh nu gawe. Oh, iya mah lain masalah jam nu gawe mah. Biasana nu lain sok gararawe kitu jam sakieu mah nya. Eueuh nu gawe jam mah eueuh. Ih, jam gararawe. Eueuh eueuh nu garawe jam mah. Aya jam gawe. Jelema mana heuh karek gararawe. Tuh naon tuh? Mana? Tuh itu. Mana John? Itu. Oh, geus mah. Ah John, aya wo dungus awe. Tolol sia nipu aing. Bok sia kadenya. Tipu. Aing moal lila nya. Sia John diburu-buru amat. Tuh aing keur buru-buru aing balik heula nya. Kedeui atuh ngobrol heula jeung aing di dieu. Ah, mun nya balik heula nya. Cika itulah sing kade sia aya kuntul nya. Punya hun euy nu bogana lumayan aing menang HP si kutu ku aing dicokot pokona mah. Merek naon bae HP na ieu. Merek somai ieu mah lumayan ah. Ieu HP aing ka mana ti dieu? Ka kolong kitu murah. Di kolong eueuh. Ka mana buah HP aing? Perasaan aing tadi di dieu diteuneu. Oh, bangona tangkorak si kuuk tadi nipu aing soal. Aing keur ditipu bangona eta. Kumaha HP aing dicokot. Oh, bangona heueuh ieu mah. Kapanggih ku aing eta budak. Digeprek enak mah. Jalan mana buat si kuuk balikna? Ka dieu kitu. Oh, itu budakna tuh nyokot HP aing. Keun sia ku aing dibabuk ku nakal hui. Henteu mah sia nyokot HP aingnya. Tadi aing neangan meunikeun lieur neangan HP. Geus ka kolong tepas. Ieu nya HP nanya. Oh, iya HP na yo, HP kitu ya teu butuh lah. Siapa dua kiki ge HP kan teu bisa ngomong dikunci dah HP na ku sia. Siapa? Aing balik yo. Balik-balik ke sia. Balik aing sieun.